lana anu wajib ka manusia lo sarta dalilna bisa 20 sifat nu wajib di Allah 20 sifat nu muhal di Allah hiji sifat nu wenang di Gusti Allah kulo hijin terusan opat sifat nu wajib di para rasul opat nu muhal di para rasul hiji sifat nu wenang di para rasul pan apa ini rusul salah panjang opat mulu hiji tadi 40 jejeng singkat arti meme nafsil nu 50 sifat lah hukum akal hukum adat dan hukum nasabkan hiji perkara nu sejen kesulaya awakan perkara nu sejen seperti ngewekan anyar Bismillahirrahmanirrahim Itulah wa ala hazal qawli lan ing atase kilaihi kaum wa huwa lan utawi kaul iku kaunul wujudi ono ne sifat wujud iku halan tingkah fazatullahi ta'ala maka utawi zat Allah ta'ala iku gairu wujudihi iku gairu wujudihi saliyane ono ne Allah wa zawatul hawadisilan utawi piro-piro zat kang anyar iku gairu wujudatiha saliyane ono ne itu hawadis wa qala lan wis ngandika sapa al-Asy'ari Imam Asy'ari wa man lan wong taba'a kang wis anut itu man ing Imam Asy'ari ing lapad al wujudu utawi sifat wujud iku ainul maujudi tangtu nezat kang ono fa'ala haza maka ingatase ikilah iki kaul wujudullahi utawi wujude Allah iku ainu zatihi iku ainu zatihi tangtu nezat Allah Gairu zaidin kang ora anak muhi
alaihi ingatase zat fil khariji ing dalam bukti nek konkret wa wujudul hadisilan utawi ono nek anyar iku ainu zatihi tangtu nek zate hadis wa ala haza lan ingatase iki lan iki kaum iku la yazharu orang ana bakal pertela opo idul wujudi ngitung-ngitunge wujud sifatan ing sifat elatna li annal wujuda karena satu hune wujud iku ainu zati tangtune zat wasifatulan utawi sifat iku ghairu zati saliyane zat bi khilafihi kalawan benceng kewenge idul wujud alal qaulil awali ngatasé kaul kang awal tegese Imam Ar-Razi fa inna ja'alahu maka satuhune anda diaken itu wujud sifatan ing sifat zahirun iku zahirun kang pertela wa mana wujubil wujudilan utawi maknane wajib sifat wujud lahu ta'ala kadwe Allah ta'ala alal awali ingatase kaul kang awal tegese Imam Ar-Razi iku anna sifata satuhune sifat anafsiyata kang bangsa zat allati hiya kang hiya utawi lati iku halun tingkah sabitatun kang tetep lahu ta'ala kadwe Allah ta'ala wa manahu lan utawi manane wujud ala sani ing atase kaul kang kapindho tegese Imam Asy'ari iku anna zatu satuhune zati Allah iku mawjudatun kang ono muhaqqaqatun kang den nyatakaken fil khariji ing dalam buktine bihai sulau kusifa kalawan sekira-kira lamun den bukaaken anna saking ingsun sedaya apa al hijabu hijab laro ainaha maka yakti bakal ningali ingsun sedaya fazatullahi maka utawi zat Allah iku muhaqqaqatun kang den nyatakaken bisa katingali zat Allah lamun dibuka hijab urang ku Allah illa anal wujuda angin satune sifat wujud iku ghairuha saliyane zat alal awali ingatase kaul kang awal tegese Imam Ar-Razi wa hiya lan utawi mawjudat iku huwa utawi zat iku alasani ingatase kaul kang kaping do tegese Imam Asy'ari masih berkaitan dengan sifat wujud Allah akidah diniyah anu 50 dibagi kepada 3 bagian al-ilahiyat, an-nubuwat, as-samaniyat. Yang kita bahas itu tentang akidah al-ilahiyat, tentang teologi, ilmu tentang ketuhanan. Dari 50 akidah dibagi-bagi 20 sifat wajib Allah, 20 sifat mustahil Allah, dari hiji 4 sifat wajib Rasul, 4 sifat muhal Rasul, jahit 20 sifat wajib di Allah, 20 sifat muhal
wajib di Allah Subhanahu wa taala, wajib jeung akal bahwa Allah Subhanahu wa taala wajib kasifatan ku sifat wujud. Ada sifat wujud perspektif Imam Ar-Razi itu adalah halun bainal maujud wal ma'dum, sifat antara ada dan tiada. Pendapat Imam Ar-Razi, sifat anu wajib kana zat Allah madamati zat selagi zatna aya sah disifatan ke sifat wujud. Tapi sifat wujud itu bisa diindra perspektif Imam Ar-Razi, sebab lam tartaki ila darajatil maujud hatta tusahada. Wujud itu mau naik karena pangkat ayah sehingga bisa katingali. Ya katingali tuh. Mana katingali? Katingali ya? Mana katingali? Nah, anu katingali? Tasbih. Nah, ieu mah zat. Jadi disebutna zat. Ari ieu coklat. Nah, ieu coklatnya sifat. Makanya nu nempel dina zat. Dari wujud mah teh katingali. Nu katingali mah sifat. Da sifat nempel dina zat. Wujud mah teu katingali. Berarti kitu wujud teh berarti kumaha wujud? Eueuh berarti. Lamun eueuh hatta takuna adaman mahdon. Lam tartaqi ila darajatil mahdum hatta takuna adaman mahdon. Mau turun karena pangkat eueuh ieu zat sehingga zat lagi kudu ke bawah eueuh. Yo, paham? Lihatnya. Kumaha teu wujud? Bal hiya wasitatun bainal maujud wal mahdum. Jadi wujud itu antara ada dan tiada. Bainal wujud wal ada. Perspektif Imam Razi. Nah, lamun ayeuna urang taklid ka Imam Ar-Razi wahala hazal qauli jeung lamun taklid kana ieu qaul Imam Razi tegasna wujud itu kaasupkeun kana hal tingkah antara aya jeung eueuh. Maka lamun itu ghairu wujudihi maka beda deui sifat wujud jeung zat. Lain deui jeung wujudna Allah, zat Allah lain deui jeung wujudna zat Allah, zat makhluk lain deui jeung wujudna makhluk. Perspektif Imam Razi. Jadi cek Imam Ar-Razi mah nu dingaranan wujud itu setiap tingkah anu manggon kana zat bari nunggu-nunggu kana elat saja salian kana zat, maka eta disebut sifat wujud, sifat nafsiyah. Nah, Imam Ar-Razi mah wujud eta kaasukeun ka tingkah antara ada dan tiada. Maka zat Allah beda deui jeung wujudna Allah. Wujud Allah beda deui jeung zatna Allah. Atawa wazawatul hawadis ghairu wujudatiha. Zatna makhluk beda deui jeung wujudna makhluk. Lamun urang taklid kana kaul Imam Ar-Razi makana dibantah ku Imam Asy'ari wa qala al-Asy'ari wa man tabi'ahu. Sudah berkata Imam Asy'ari berikut orang-orang yang mengikuti Imam Asy'ari bahwa yang dinamakan wujud itu bukan halun bainal maujud wal maqdum, tapi al-wujudu ainul maujud. Tuh, tapi wujud itu ainul maujud, tangtuna zat anu aya. Maka lamun urang taklid kana ieu Imam Asy'ari, kaul Imam Asy'ari, maka pala haza wujudillahi ainu zatihi ghairu zaid. Maka wujudna Allah tangtuna zat Allah ghairu zaid henteu leuwih saeutik oge. Jadi dina buktina mah dina buktina gitu. Artinya wujud Allah itu zat Allah teh ya. Zat Allah itu wujud Allah teh ya. Itu pendapat
Imam Asy'ari berbeda dengan pendapat Imam Ar-Razi. Pendapat Imam Ar-Razi, wujud Allah dengan zat Allah itu berlainan, berbeda. Tapi pendapat Imam Asy'ari, wujud Allah itu adalah zat Allah dan zat Allah itu adalah wujud Allah. Wujudna makhluk eta zatna makhluk. Wa wujudul hadis ainu zati, wujudna makhluk eta zatna makhluk. Ari wujud mah cek perspektif Imam Asy'ari ainul mawujud, buktina zat nu katingali wujud Allah eta tangtuk kana zatna Allah. Beda-beda pendapat dua imam antara Imam Asy'ari dan Imam Ar-Razi. Makana wa ala haza, lamun orang ayeuna taklid kana ieu kaul Imam Asy'ari, maka la yazharu iddul wujudi sifatan li annal wujuda ainu zat. Pendapat Imam Asy'ari itu lamun orang taklid kana kaul Imam Asy'ari, maka henteu kaharti lamun wujud disebut sifat. Tidak dimengerti oleh akal. Sebab wujud itu adalah zat Allah dan zat Allah adalah wujud Allah. Sementara perspektif Imam Ar-Razi, wujud Allah itu berbeda dengan zat Allah. Kalau misalkan wujud Allah berbeda dengan zat Allah, kata Imam Asy'ari, maka tidak akan dimengerti oleh akal. Tidak logis. Pendapat Imam Asy'ari teu ngarti lamun wujud disebut sifat. Itu, paham? Wasifatu goiru zati, jeung ari sifat beda deui jeung zat. Cik Imam Asy'ari, bener gak? Sifat beda deui jeung zat. Ari sifat makoma bil goer, sementara zat makoma binafsi. Ya, seperti ya kitab, kertas, ya zat. Nah, ini disebut zat. Nah, iya warna kuning. Ya, ini warna kuning. Ini adalah sifat. Sifat makani anu nempel dina zat. Makana zat beda deui jeung sifat. Ari zat mama koma binafsi, segala sesuatu yang berdiri dengan tersendiri. Sementara sifat nyaita sifat anu manggon dina zat nempel. Matakan beda dari zat yang sifat berlainan. Cik Imam Asy'ari mendebat Imam Ar-Razi. Imam Ar-Razi, oh tidak boleh seperti itu, beda lagi. Kalau sifat wujud Allah tidak sama dengan zat Allah. Tapi pendapat Imam Asy'ari, wujud Allah itu zat Allah dan zat Allah itu wujud Allah. Arti itu. Bi khilafihi beda jeung pendapat Imam Ar-Razi. Imam Ar-Razi mah kitu, Pak. Nah, wa ala hazal qaul al awal, tegasna Imam Ar-Razi, pendapat Imam Ar-Razi mah wujud Allah beda deui jeung zat Allah. Pak, katakan pendapat Imam Asy'ari fa inna ja'alahu sifatan zahirun. Pendapat Imam Ar-Razi, cocokna wujud itu dijadikan sifat lain zat. Kunaon sababna? Pendapat Imam Ar-Razi, wa ma'na wujubil wujud, jeung ari manana wajib Allah kasifatan ku sifat wujud wajib akli anu malaya tasawaru fil akli, adamu segala sesuatu anu akal moal kaharti kana eta perkara ngartina akal kana eta perkara wajib bahaya. Bahwasanya Allah itu kasifatan ku sifat wujud, sifat anu nafsiyah. Wujud itu sifat, pendapat Imam Ar-Razi. Allati hiya halun sabitatun lahu ta'ala. Jadi tingkah anu tetep kana zat Allah antara aya jeung heueuh. Halun bainal maujud wal ma'dum. Sayujadul ma'dum manzilatal maujud. Tapi wa maknahu alasani, pendapat anu kadua tentang makna sifat wujud itu yakni perspektif Imam Asy'ari, anna zatahu ta'ala mawjudatun muhaqqaqatun fil kharij. Sesungguhnya zat Allah itu adalah wujud Allah dan wujud Allah itu adalah zat Allah. Itu muhaqqaqatun fil kharij,
bisa nyata dina buktina, bisa katingali zat Allah kurang. Pendapat Imam Asy'ari. Jadi Allah itu bisa diindra oleh penglihatan. Pendapat Imam Asy'ari. Asalkan kitu sore lau kusipa anna al-hijabu laro ainaha. Jika seandainya hamba dibuka hijab oleh Tuhan bisa melihat zat Allah. Kunaon atuh urang mah kita bisa ningali zat Allah? Sebab banyak dosa. Dikarenakan manusia tidak bisa melihat zat Allah itu dikarenakan pada diri manusia itu banyak dosa. Sehingga aya hijab. Tapi lamun geus dibuka hijab Nabi Musa, tuh, urang geus bisa ningali zat Allah. Maka bahasana lau kusipa anna al-hijabu laro ainaha. Buka hijab ke Allah. Makanya fazatullahi ta'ala muhaqqaqatun. Maka zat Allah itu pendapat Imam Asy'ari itu hakikatnya seperti itu. Paham tak? Beda deui pendapat Imam Ar-Razi jeung ari pendapat Imam Ar-Razi mah henteu kitu. Urang cek Imam Ar-Razi mah beda deui. Zat Allah ya zat Allah. Wujud Allah ya wujud Allah. Jadi tidak sama. Pendapat Imam Ar-Razi. Tapi pendapat Imam Asy'ari wahia wa alasani wujud Allah itu zat Allah teh zat Allah wujud Allah teh ieu ikhtilaf antara dua ulama besar Imam Asy'ari dan Imam Ar-Razi. Jadi pendapat Imam Asy'ari bahwa wujud itu adalah ainul maujud. Sementara pendapat Imam Ar-Razi bahwa wujud itu adalah sifat. Pendapat Imam Asy'ari itu wujud itu ainul maujud. Wujudna zat Allah. Wujudna Allah itu zatna Allah. Artinya wujud dengan zat Allah itu masih satu. Artinya zat Allah itu wujud Allah, wujud Allah itu zat Allah. Sebab wujud perspektif Imam Asy'ari itu ainul maujud tangtuna zat. Dapat dipahami? Dia ngaji kelas lumayan, kelas berat. Sementara pendapat Imam Ar-Razi, wujud itu sifat bukan zat. Wujud itu sifat bukan zat. Kemudian didebat oleh Imam Asy'ari, kalau misalkan wujud sifat la yazharu fil aqli, tidak akan dimengerti oleh akal. Kemudian Imam Ar-Razi membahas lagi, jika seandainya wujud itu zat bukan sifat, berarti sifat wajib Allah Ta'ala itu bukan 20 tapi 19. Ya, ada salah nama sifat wajib Allah mah lain 20 eta mah kapangiku para ulama. Sifat Allah itu malah nihayatna tungtungna. Cuma ulama mengetahui 20 sifat. Ari sifat Allah malah nihayatna tungtungna. Tuh. Berarti lamun gitu mah cek Imam Ar-Razi, lamun wujud itu zat itu wujud berarti lain sifat. Lamun gitu mah berarti sifat Allah lain 20 tapi 18. Oh, dijawab ke Imam Asy'ari. Saya berkata seperti itu bahasa majaz. Sementara Imam Ar-Razi mah bahasa hakikat. Halun bainal maujud wal ma'dum. Tapi pendapat Imam Ar-Razi mah bahwa wujud Allah, zat Allah, wujud Allah itu bisa diindra oleh penglihatan. Bisa tinggali zat Allah kurang. Betul enggak? Bisa dilihat itu ketika lau sipa anna al-hijab la ro'aina. Lamun sakira-kira orang dibuka hijab Allah Subhanahu wa taala, bisa ningali zat Allah Subhanahu wa taala? Ya, bisa saja. Jika seandainya hijab dibuka, la ro'aina, maka kita akan bisa melihat Tuhan. Pakai lam ibtida menunjukkan sebagai taukid, bakal yakti, bakal pasti orang ningali zat Allah. Lamun dibuka hijab,
hak pada berarti Allah. Taukid lam ibtida. Kemana cek jalan makna? Biqasamin qad inna lam ibtida wa nunai taukidi wasmin akidah. Yo. Maka ningali zat Allah. Tapi dun dimaksud pendapat Imam Ar-Razi bahwa wujud itu ainul maujud. Pendapat Imam Asy'ari itu bahasa majaz termasuk ke dalam amrun i'tibariyun. Artinya segala sesuatu yang bisa kita lihat, yang bisa kita ucapkan, tapi pada kenyataan itu seperti itu. Disebut amrun i'tibari. Betul nggak? Sekarang orang mengatakan aku cinta padamu, tapi pada kenyataan bohong. Nah, itu disebutnya amrun i'tibari. Alhamdulillah. Bohong, bullshit. Nah, itu tentang sifat wujudna Allah. Apalagi kalau misalkan melihat perspektif dari Aristoteles, Demokritus, Thales tentang wujudnya Allah itu pasti ribu besi sesat. Karena ada orang mengatakan sebenarnya kita itu tidak ada. Tidak ada itu tidak ada. Karena ada itu berawal dari kata ketidak ada. Karena menurut saya kita mengatakan sesuatu yang ada sementara tidak ada. Paham? Ini berkaitan dengan sifat wujud. Wujud pendapat Imam Ar-Razi hal al-wajibatu lizat madamatizat, tingkah anu wajib karena zat Allah selagi zatna aya maka kasifatan ke sifat wujud. Selagi zatna aya wujud. Selagi zatna aya wujud. Tapi nu ngaran wujud itu moal naik karena pangkat aya lam tartaqi ila darajatil mawjud hatta tusada. Moal naik karena pangkat aya ieu sifat wujud sehingga kudu katingali zatna. Sementara anu katingali ieu naon? Ieu naon? Zat. Tasbih. Zat. Nah, zat itu kan. Ari ieu warna coklat. Ini disebut sifat. Sifat ma'ani. Anu nempel dina zat. Dari wujud mah tidak bisa diindra. Wujud itu tidak bisa dilihat secara indrawi. Katingali teh ya. Katingali teh ya. Katingali? Mana katingali? Mana? Ya. Ya. Zat ieu mah aya aya eta coklat, aya mah sifat. Nu nempel dina zat ari wujud teh katingali. Terus kumaha tuh? Berarti eueuh. Berarti zatna eueuh. Jika seandainya kita mengklaim bahwa zatna itu tidak ada, maka zatna pun harus tidak ada. Paham? Jadi lam tanhati ila darajatil makdum hatta takuna adaman mahdon. Moal turun kana pangkat eueuh ieu zat sehingga zat lagi kudu kabawa eueuh. Kumaha atuh? Disebut ada tiada, disebut tiada ada. Bener? Disebut aya salah, disebut eueuh salah. Kumaha atuh? Matakan nu dingaran wujud itu balia wasitatun bainal mawjud wal makdum. Tingkat antara aya jeung eueuh. Geus gitu. Nah. Tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Tingkah antara ada dan tiada. Tapi tetap pendapat Imam Ar-Razi bahwa wujud Allah itu zat Allah wujud Allah. Tidak bisa diganggu gugat. Sementara perspektif Imam Ar-Razi,
Wujud Allah itu berlainan dengan zat Allah. Wujud itu sifat, zat sifat berbeda. Kemudian kata Imam Ar-Razi, kalau seandainya wujud tidak dikatakan sifat, berarti wujud bukan termasuk ke dalam sifat Allah, tapi zat Allah. Berarti gitu mas, sifat Allah itu lain 20, 18. Dah ya sifat wujud, dah ya zat Allah. Wujud dia. Dijawab Imam Asy'ari, oke. Kalau seperti itu, yang dimaksud saya mengklaim bahwa wujud Allah, zat Allah itu adalah bahasa majaz, min itlaqil juj wa irdatil qul. Tapi pendapat Imam Ar-Razi yang tadi yang dinamakan wujud itu halun baina mawjud wal ma'dum, tingkah anu kaasupkeun antara aya jeung eueuh. Tapi pendapat Imam Ar-Razi, wujud Allah itu bisa diindra. Tapi pendapat Imam Asy'ari, wujud Allah itu bisa diindra. Tapi pendapat Imam Ar-Razi, oh tidak. Kenapa bisa dilihat zat Allah? Dalilna, lamun ayana urang bisa ningali kana zat Allah gitu, law kusifat anna al-hijab la ra'aynahu. Jika seandainya kita dibuka hijab oleh Tuhan sehingga kita bisa melihat zat Allah Subhanahu wa taala. Dapat dipahami? Lamun dibuka hijab seperti saat Nabi Musa. Atau lamun misalkan orang bisa ningali zat Allah, maka bisa kalenggar urang kuat ningali nawana cahaya ilahi. Seperti Rasulullah, Nur Muhammad. Rasulullah itu anta samsun, anta badrun, anta nurun, fauqa nuri. Secara lamun dihakikatkeun bahasa seperti itu, maka ketika Rasul aya di alam dunia, maka langit, matahari, cangga bakal eleh ku wajah Rasul. Kabeh bakal eleh ku cahaya Rasul. Urang bisa lolong ningali cahaya begitu kuat, bahkan dimustatirkeun cahaya Rasul. Tapi secara hakikat mentakan aya bahasa antas samsun antabal itu seperti itu. Dapat dipahami? Ini berkaitan dengan ilmu teologi. Ilmu teologi itu ilmu yang membahas tentang ketuhanan. Kalau seseorang tidak meyakinkan terhadap sifat wujudnya Allah, maka orang tersebut kufur. Apalagi tidak tahu akan dalil. Makanya wajib kepada setiap mukallaf wajib kudu marifat karena sifat wujudna Allah anu malaya tasawaru fil akli adamu. Maka arti ku kalamun Allah teh kasifatan ku sifat wujud. Maka arti kunaon sababna? Sebab alam dunia ieu damelan Allah. Sementara aya nu ngadamel aya nu didamel tapi nu ngadamelna eueuh, arti teh kumaha? Tidak logis mah, betul? Tidak logis. Paham. Nah, berarti wujud Allah itu wajib kasifatan ku sifat, ngartina teh wajib akal bahwa Allah kasifatan ku sifat wujud. Jeung agama ngawajibkeun kepada setiap jalma mukallaf kudu makrifat karena sifat wujudna Allah. Soal berikut dalil, kalau misalkan kita orang mukallaf yakni berakal dan sudah balik tidak paham akan ilmu tauhid sifat Allah berikut dalilnya, maka orang tersebut termasuk ke dalam iman taklid. Sementara iman taklid itu diikhtilafkan oleh ulama, yakni pendapat Imam Ibnu Arabi dan Imam Sanusi, orang yang taklid terhadap ilmu tauhid maka dihukum kafir, khulud finar, neraka. Jadi jemaah al-Facebook ya, jika seandainya Anda tidak tahu tentang ilmu tauhid, sifat wajib Allah berikut dalilna, kafir hukumna. Ulah kahayang salat lamun teu bisa ngaji tauhid mah. Dalil-dalilna pasti kabeh bisa ari nganyapkeun sifatna yakin. Mana yakin Allah sifatna yakin, naon dalilna tidak tahu. Eta geus neraka dewa ya. Itu pendapat Imam
manusi. Tapi jumhur ulama ahli tauhid, paradigma ulama ahli tauhid, henteu ari kafir mah anu hukumna dosa gede. Tapi dosa gede ge aya tiket kartis pikeun asup urang kana neraka. Paham? Nah, gitu. Ya tentang wujud. Jadi sebenarnya anu aya itu ngangsal wujud Allah, sebab wujud Allah itu wujud zati mutlak. Wujud zati mutlak. Jadi beradanya itu dengan tersendiri. Nah, wujud Allah wujud zati mutlak, tidak bisa diganggu gugat. Aya wujud makhluk mah wujud aridi. Nah, antara sifat wujud dinamakan dengan sifat nafsiyah itu sama dengan sifat manawiyah. Jadi wujud, sifat wujud dengan kaunu qadiron itu sama. Halun bainal mawjud wal ma'dum. Tuh, antara sifat nafsiyah dengan sifat manawiyah itu sama, termasuk ke dalam halun bainal mawjud wal ma'dum. Tuh. Bedana ari wujud itu latu alalu bi ilahin, teu nunggu-nunggu kana elat, sementara maknawiyah mah nunggu-nunggu kana elat. Jadi ayana zat Allah itu tidak ada faktor sejen terhadap adanya Allah. Sugan ayana Allah teh nunggu-nunggu karena kudu diciptakeunana makhluk teu. Paham? Sabab Allah kasifatan ku sifat sahabiah, mukhalafatuhu lil hawa disi. Paham? Tuh, kasifatan ke sifat salabiyah. Sementara kaunu qadiron itu tu alalu bi ilatin. Ayana sifat kaunu, ayana sifat manawiyah, kaunu mutaqaddiran dan selanjutnya itu tu alalu bi ilatin, nunggu kana elat. Mana elatna? Sifat kudrot. Karena tepati-pati orang nyebut kaunu qadiron lamun eta zat teu kasifatan ku sifat kudrot. Paham? Tepati-pati ayeuna orang nyebut anu kasep, lamun eta zaman teu kasifatan ku sifat kasep. Nyebut anu kasep itu nunggu-nunggu karena elat sejen, yaitu kasep. Paham? Nah, lumayan lihatnya. Lihat ya. Paham kan? Paham enggak? Paham? Insya Allah. Nah, itu. Ini berkaitan dengan sifat wujud. Masih panjang. Sifat wujud itu masih panjang. Tentang ini wajib akli. Wajib akli anu nazori. Kudu berdasarkan kias, muqaddimah sugro, muqaddimah kubro. Disebut wajibna wajib akli tapi anu nazori. Beda deui jeung wajib akli anu daruri seperti tahayyu lil jirmi. Eta wajib akli anu daruri berkaitan dengan wujud. Nah, ayeuna urang moal bisa cepat marifat ka Allah lamun teu paham bener-bener terhadap ilmu tauhid. Tapi ilmu tauhid itu tidak membahas tentang jalalna Allah, jamalna Allah, suhud, juhud ente, tapi tauhid itu hanya membahas dalil untuk membackup terhadap patekadan subhat. Ya. Tapi tauhid asli nama kudu dibarengan jeung kitab hikam, ihya. Sebab kunci tauhid itu cinta kepada Allah dan takut kepada Allah. Eta kunci tauhid. Dapat dipahami?